Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tsabbit qalbi ala dinik wa ala mahabbatik. Ya Allah, tetapkanlah hati ini dalam agamamu, dan tetapkanlah hati ini di dalam cintamu. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau rahimnahum wa kashafna ma bihim min durrin lalajju fi tughyanihim ya'mahun. Walaqad akhadnahum bil'adzabi famastakanu lirabbihim wa ma yatadarra'un hatta idza fatahna 'alaihim baban dha 'adzabin syadid idza hum fihi mublisun. Walladzi ansha'a as-sam'a wal absara wal af'idah qalilan ma tashkurun. Wa huwa alladzi dzara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsyarun. Wa huwa alladzi yuhyi wa yumitu wa lahu ikhtilaful laili wan nahar afala ta'qilun. Shadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Mu'minun ayat 75 dugi ka ayat 80. Masih ngalajengkeun meneruskan tentang bagaimana nasib kaum musyrikin Mekkah setelah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah. Dina ayat sebelumna Rasul ngajakan iman cuman ada 5 faktor anu ku Allah ditanyakeun tapi intina menetapkan anu jadi sabab kaum musyrikin Mekah teu daek iman. Artina ketika 5 hal ini ada maka keimanan itu sulit hadir. Pertama, ketika tidak mau memperdalam dan memahami kandungan Al-Quran. Jangankan orang non-muslim, orang muslim sendiri dia tidak akan punya keyakinan kuat. Kedua, tidak belajar dari sejarah. Karena Al-Quran jelas menyampaikan berbagai kisah untuk dijadikan pelajaran, untuk dijadikan perbandingan. Katilu, tidak menghargai kredibilitas para rasul anu ku Allah dikuatan ku ayana mukjizat. Kaopat, nganggap hina nabi atau rasul. Kalima, ketika kebenaran diukur dengan keuangan, ketika hak diukur ku rupiah, maka dipastikan 5 faktor penyebab ini akan membuat orang susah memeluk dan memegang kebenaran. Jadi lain teu ngarti, lain teu paham, lain teu hadir ayat-ayat Allah kahareupeun aranjeuna,
Tapi kenapa mereka tidak beriman? Mungkin 5 faktor, salah satu di antara hadir di jiwa orang-orang musyrikin. Dan itu dijelaskan dalam ayat amtas aluhum kharjan. Terakhir ayat kan? Dan ketika orang terkena masalah 5 nu tadi, kacicingan sifat nu tadi, maka masyarakatnya bakal berbondong-bondong dan berkoalisi dalam ketidakbenaran. Jadi ingin nu salah ieu, nu goreng ieu, anu teu bener ieu, terus mencari teman dan menyatu, wahum lil haqi karihun, dan memuncaklah kebiadaban, memuncaklah kebatilan, memuncaklah kedoliman. Akhirnya Rasul berangkat ke Madinah. Cuman sebelum aya instruksi hijrah, tetap Rasul dipiwarang ku Allah temenang incah balilahan, walaupun masyarakatna orang Mekah teu daraek iman. Tetap sing yakin ke Allah, sing percaya ke Allah, cicing ngajakan ila siratim mustaqim, kana jalan anu lurus. Sanajan orang-orang nu teu beriman, mereka pun sama bersikeras untuk tidak mengikuti jalan yang lurus. Jadi padegeng-degeng, Rasul kekeh ngajak hade, kafir kekeh embung hade gitu. Nu ieu kekeh ngajak iman, maranena kekeh embung iman. Jadi mana nu eleh, nah Rasul nu kudu eleh tuluy berdiam diri, atau ke orang kafir yang harus kalah lalu masuk Islam? Jawabanana anti jeung teu meunang. Rasul eureun pedah umatna teu daek ngadangukeun risalahna. Terus wa innaka latad'uhum ila siratim mustaqim, ajak terus menuju jalan yang benar. Wa innal ladzina la yu'minuna bil akhirati anis sirati lanakibun, dan pastikan jangan kalah ulah leeh pedah jalma kafir teu daek kenaon iman. Lalu datanglah naon? Pintu-pintu siksaan. Begitu Rasulullah dalam waktu 13 tahun beserta dakwah Syria menang instruksi ti Allah piwarang angkat hijrah ke Madinah. Akhirnya Rasul angkat ke Madinah. Begitu angkat ke Madinah, Rasul ngadoa, Allahumma sdud wat ataka ala mudar, Allahumma j'alha alaihim sinin kasinina Yusuf. Ya Allah, turunkanlah keadilanmu, datangkanlah kemarau seperti terjadinya kemarau ke Nabi Yusuf. Akhirnya kota Mekah dilanda kemarau panjang. Saking kupailana kota Mekah, sampai-sampai tai onta oge diharakanan, tai garing dikarmilan, batu dilaletakan, maranehanana kalaparan. Cuman hanjakal di tengah kelaparan, di tengah kemarau panjang itu, mereka bukannya bertambah merunduk, lain mah ingat ka Sang Pencipta, lain mah iman ke Allah Ta'ala. Justru pamastakanu li rabbihim wa ma yatadarraun, hirupna beki angkuh
hirupna ngarasula, hirupna tetumarima. Lamun keur boga, lamun keur aya sombong, takabur, edegan, lamun keur eueuh putus asa, mengeluh, pondok harapan. Nah, orang-orang seperti ini tipikal orang-orang naon? Orang kafir, kieu salah, kitu salah. Maka cek Allah, wala rahimnahum wa kasyafna ma bihim min durin. Andai kata seluruh masalah anu terjadi bencana nu aya di kota Mekah saat itu ku kami dieureunnan, lalu ku kami diganti dengan sebalik daripada musibah nu aya. Mun tadina kemarau jadi usum hujan, mun tadina hese paila jadi subur makmur. Andai kata walau rahimnahum, andai kata kami berikan sebalik daripada yang terjadi. Wa kasabna ma bihi min durin, segala masalah, segala problem nu aya di eta nagara nu mata kurang nyaman tuluy dicanda ku Allah, musibahna leungit, lalaju fi tugyanihim, mereka tidak akan pernah beriman. Angger bakal nentang ka saha? Ka Allah. Eureun-eureun sote ke lamun akhadnahum bil adab, ku kami datang siksaan. Jadi dibere nikmat teu taat, dibere musibat gawe maksiat, naon bedana? Dibere ngeunah teu ibadah, dibere ripuh hayuh ngeluh. Di mana hadena? Ya titik akhir nama hatta idza patahna alaihim baban da'adzabin syadid, sampai nanti kami bukakan pintu yang mana pintu ini membuka siksa Allah yang maha dahsyat, panggih jeung alam barjah parat dugi ke akhirat, seperti kasus yang terjadi ka Abu Jahal tatkala Abu Jahal dibunuh ku sahabat Nabi Mu'ad jeung Muawid dina waktu perang naon? Badar. Kakara di dinya mah eueuh pilihan lintang ti tunggara salilalila nalangsa salalawasna. Masuk alam akhirat, masuk alam barjah, geus moal aya nu bisa diajak badami, geus aya nu moal bisa dipenta tulung, geus teu aya nu kanjat mere solusi, lintang amal pagawean nu jadi penentuan. Makana diingetan orang ku Allah, wa huwallazi ansa'a sam'a, sing inget bahwa Allah pemberi pendengaran dengan berbagai keunikan dan kemodelan, kesempurnaan. Allah nyiptakeun cepil urang, telinga urang dengan segala kesempurnaan anak. Kulitna henteu lembut teuing sehingga katiup angin jadi merengkel, henteu heuras teuing ketika keur tidur teu matak ngaganjel. Lalu dina ceuli dibere lelegokan, dibere ukiran sebagai pengaman cai asup atawa hewan-hewan yang lain, dibere lubang leutik tapi dibere saraf nu sensitif, getaran anu terjadi, vibrasi nu terjadi bakal cepet nepi karena cepil sensorna luar biasa. Bari ceuli urang bisa ngabedakeun mana sora u, mana sora e, mana sora a. Ku Allah diciptakeun kekendangan di lebeteunana supaya henteu dungdang sabelah, akhirna ceulina dua, liangna disetereokeun. Lamun aya nu ngobrol asup kadengena ku urang jadi seimbang. Dicokongan ku Allah, diukirna ku Allah, diciptakeunana ku Allah. Coba bayangkeun, cepil urang lamun ku Allah dileleuskeun, dicocokan teu aya liangan, tawa copongan teu ngadangu, betapa kita merasa kurang sempurna hidup ini. Ditambahan wal absara, Allah lah pencipta penglihatan. Urang dibere kelopak mata,
Di antara wajah urang aya tempat anu eta tempat terbelah, lalu ditutupi dengan bungkus anu sangat lentur. Aya kulit ipis sebagai bibir mata. Tanpa kudu mikiran naon pelumasna, naon pembersihna, teu kudu disapuan. Allah nyiptakeun pager-pager penjaga dina bulu mata. Lalu ketika kita melihat sinar bisa menyesuaikan mun serap teuing kumaha posisi mata orang. Lamun deket kumaha, lamun jauh kumaha, otomatis lebih daripada teknologi yang kita saksikan hari ini. Andai kata ada seseorang menciptakan digital, kamera digital, bisa ngezoom, membersihkan otomatis. Coba bayangkan Allah menciptakan mata ini dari zaman Nabi Adam sampai hari ini. Tuluy di pageran ku bulu mata, di pipindingan make halis, dan Allah bijak halis jeung bulu matana tidak mudah panjang seperti panjangna bulu nu aya dina sirah. Kokotor ditampung ka satu arah, nyaeta namina cileuh. Pernahkah kita berpikir untuk merawat mata ini? Timimiti urang idang, timiti urang terlahir dibere mata ku Allah. Pernahkah kita ikut pusing nguruskeun mata? Tidak. Aya genan pedah rada rabun mikir meuli naon? Meuli kaca. Sebelum itu semua ini dianugerahkan tiap hari tanpa henti, tiap malam tanpa henti ka urang. Wal absor jeung paningali. Pangdanguna dibikeun ku Allah sebagai kisab anu fungsina yan kasipu bihal aswat, untuk membuka bagaimana suara. Jadi ceuli urang bakal mere informasi kana otak urang bahwa ieu teh dangdutan. Tah ieu teh ya band kepret. Nah ieu ya santri keur hadroh ya. Reggae ya. Hip hop tah, hip hop. Keroncong, peremkeun mata orang, setel musik di gigiran orang. Betapa hebatnya Allah membuat sesuatu yang sangat sempurna di diri orang. Jaipongan tak jaipong? Nggak iya kendangnya. Tak iya mah suling. Coba bayangkan, desai nu mana nu mampu ngabandingan ciptaan Allah. Lalu orang di paparinan mata sabaraha resolusina coba. Dari mulai kita terlahir seluruh warna bisa berbeda kontras tanpa perlu memperpanjang masalah. Begitu bentak orang bisa ngabedakeun nu candukul di deket kolset koneng jeung nu candukul di deket piring koneng. Beda. Teu pedah kabeh koneng urang ngadeteksina sama. Nu koneng ge beda harga. Koneng dina huntu jeung koneng dina curug beda harga. Benar? Masya Allah. Dan tidak semua itu, tidak hanya cuma itu. Ingatlah wal afidah, Allah memberikan perasaan. Allah memberikan rasa dan perasaan. Karena salah satu beda namun orang ku Allah diciptakan. Batu nu gigireun urang mereka tak pernah merasakan. Urang mah bisa ngarasakeun. Aya sedih, aya bahagia, dan itu menjadi warna kehidupan. Kabayang teh lamun hirup teh lempeng. Eueuh sedih, eueuh bahagia, kira-kira indah teh alam dunya. Hah? Ceulina mah dedenge, matana mah ningali tapi hatena lempeng. Si eta mah eueuh ngarei naon wae eueuh keheul, eueuh resep, lempeng we lempeng. Mun aya hiji sesuatu teh eueuh hayang, eueuh embung. Leungit papaesna rasa nu dibikeun ku Allah nu dijelaskeun di ayat lain, zuyyina linnasi hubbus syahwat, dibere syahwat supaya bisa ngatur kumaha perasaan jelema. Lamun aya kabogohna direbut batur, tiba-tiba hati ini kecewa dan kita belum tahu seperti apa bentuk kecewa, tapi rasanya itu sudah bisa dirasa.
Lamun urang papanggih jeung kabogoh tiba-tiba bisa nyebut bahagia. Nah untuk bahagia jika kumaha tu bentukna sampai detik ini kita yang merasa tidak pernah tahu seperti apa. Tapi hati ini sudah bisa tahu inilah bahagia. Dan itu dianugerahkan ke orang sebagai manusia. Rasa anu dibikeun ku Allah ka makhlukna, aya nu dibikeun ka sato, aya nu dibikeun ka manusia, dibikeun kabeh oge. Tapi aya leuwihna di manusia Allah bisa ngarasa. Manusia bisa merasakan ku Allah dibere bisa merasakan. Jadi lamun ayeuna nyeri, no kayak bayang si eta mah teu nyaho nyeri, teu nyaho ngeunah si eta mah. Coba bayangkeun lamun santri sadayana urang sarerea ku Allah ditakdirkeun hirup teh teu hayang seuri, teu hayang merengut. Teu hayang beunta, teu hayang peureum. Teu nyaho ieu teh merdu atawa teu merdu. Si eta mah datang ka dangdut lempeng we banget teh ya. Ngadengekeun anu keur jaipong lempeng, ngadengekeun anu keur parasea kenal pot motor lempeng we lempeng, nyeuleuh indungna diperkosa lempeng, nyeuleuh indungna boga deui adik lempeng, sakabogohna nyaaheun lempeng, kabogohna teu nyaheun lempeng. Eueuh bedana, naon atuh beda jeung tanggal cau. Aya tanggal cau ngajerit pada anakna diala. Oh. Dan itulah bedana kita ku Allah diberi perasaan. Dan lebih dari itu tidak cukup diberi rasa. Urang mah diberi bunga, diberi sedih. Urang diberi hayang, diberi embung. Urang ku Allah diberi resep, diberi geuleuh. Urang diberi afidah. Rasa itu muncul, kita pun tidak tahu di mana letakna, kumaha carana, Allah lah yang mengatur. Menyeri tiba-tiba bibir ngagoak. Benar? Subhanallah. Dan rasa itu Allah berikan ke orang, bahkan kalau diberikan ke makhluk sejen. Sato oge dibere rasa etam. Hayam di baledo ngagoak. Anjing gebuk ngagoak. Domba cepet sukuna ngagoak. Betul? Tu manu teu dibikeun ku Allah. Domba mah, anjing mah, hayam mah, sato mah tidak bisa merasakan. Mana si eta mah teu paduli. Aya hayam keur nyeleunglem puguh boga endog ti dulurna. Si eta teh nyeleunglem sok teh hayeuh wae diperkosa ku dulurna. Da tega atuh hayam ngajeng tina panyeleungleman da kulanceukna ditumpakan. Kenapa? Karena hewan tidak punya jiwa merasakan. Ai rasa mah bogaeun. Ai keheul mah aya kunaon pangna aradu perebut bikang bersaing. Aya lain si weweh jeung si Emri Jalwung, ono gelut ngarebutkeun iah teh gitu. Aya masing dina sato ge berebut pasangan. Cuman bedana ari sato mah tidak bisa merasakan, ai urang mah bisa ai rasa cemburu aya tapi teu bisa ngarasakeun kumaha hati ini ketika cemburu. Bunga bisa ngarasakeun kumaha bunga bisa karasa, tapi kumaha cara ngarasakeun ka bunga. Itu yang dibedakan. Makana sato mah teu aya perhitungan amal. Karena memang diberi akalna tabii bukan goriji. Tapi manusia ku Allah diberena akal goriji. Akal anu bisa mawa pilihan sehingga ngabedakeun rasa jeung perasaan. Cuman dinas ku Allah. Andai kata manusia hilang keimanan, maka biadab jeung murkana, hina na bakal leuwih hina jeung biadab daripada hewan. Balhum
adol, mereka akan lebih sesat. Lamun monyet teu perasaan padahal mah manehna ge teu dek we boga kebon pan teu daekeun macul mah monyet teh lain. Ari cau hayang heuh, ari buah-buahan hayang heuh, tapi ari macul ngebon teu hayang. Saumur hirup eta monyet cek uing matu melak-melak hiji tangkal cau jang hakaneun manehanana da eueuh. Mun ditanya kunaon monyet sia geuning teu daek gawe, kunaon teu nyieun kebon, kunaon teu malawija, mungkin jawabanana lah embung. Lalu aya Pak nanyakeun kunaon ban embung pan capek. Jadi ternyata embung capek. Jol we aya patani unggal poe datang ke kebon eta maculan segala rupa melakan tanggal cau, tingali monyet yang tidak berperasaan. Teu mikir patani capek ungkag ingkig tiap dinten sarua boga anak pamajikan cauna bararadag, nah usum ek diala dipiheulaan ku monyet. Karena monyet tidak bisa merasakan kumaha capena melak cau. Betul? Tapi lamun aya jelema biadab ingkar ka Allah hina darajatna, dia akan lebih hina daripada monyet. Monyet mah paling ge cau wungkul, jelema mah jeung akar-akarna dipanggul. Betul? Monyet mah ngan ukur ngabangsat sampeuna wungkul, babi ngan ukur ngabangsat sampeuna wungkul, jelema mah jeung taneuh-taneuhna dijual dilelang. Balhum adol, mereka akan lebih sadis daripada hewan. Sagalak-galakna maung, sabuas-buasna hewan, dia tidak akan memakan dan memangsa anak sendiri. Maung sakitu ngahakanan baladna anu dileuweung, tapi begitu boga anak dia bela. Coba betapa kasih sayang seekor induk kanu jadi anakna. Tapi ia maung tidak pernah merasakan kumaha sedina ketika hewan lain anakna didahar ku manehna. Bener? Aya teu mau ngarengkok ya Allah. Karaos ku abdi abis sedih. Sok cep jang ka anak mencek teh sing dewasa istiqomah soleh. Moal teras di imam aing nalangsa wingi ngarasakeun euy. Moal aya. Manehna mah boga budak diroga halaku batur ngamuk. Tapi begitu manehna lapar nyeleu anak batur dihakan. Itu mau. Tapi ingat, ada yang akan lebih bejat daripada harimau, yaitu manusia yang tak berakal dan tak beriman. Batur mah mau mangahakan anak na wungkul, mau mangahakan indung na wungkul. Tapi jelema mah lain wungkul ngahakanan anak jeung indungna, seluruh keluargana dibasmi bahkan dibunuh massal. Balhum adol. Makana ingatlah kita punya perasaan pemberian Allah. Jadilah orang yang bisa merasakan. Teu cukup jadi jalma sampurna mun urang kadar boga rasa. Tapi jalma sampurna anu bisa ngararasa. Mun urang sedih dikikitu ku batur, kita jangan. Lamun urang sok kapilaraan ku batur, urang ulah. Panggih jeung balad tara senyum urang keheul, urang jeung batur kudu senyum. Belajar dari diri sendiri. Gitu. Karena itu yang akan membuat kita lebih sempurna. Luar biasa. Wal afidah jeung perasaan. Qalilam ma tashkurun. Lalu tanya, geus sabaraha persen tina nikmat ceuli nu dibikeun ku Allah urang bersyukur? Geus sabaraha persen tina nikmat panon nu tiap hari bisa memandang sinar dunia dan membedakan segala warna urang bersyukur? Geus sabaraha kali ketika rasa ini terus berjalan, ngeunah tengeunah sedih bahagia warna-warni romantika kehidupan ku urang bisa dirasakan. Lalu berapa kalilah kita bersyukur? Ternyata satu hari penuh ceuli urang ngadangu sabaraha waktu nu ku urang dipake sujud ka anjeunna. Ingatlah semua ini ciptaan Allah.
Wa walladzi dara'akum bil ardi wa ilaihi tuhsyarun. Allah lah yang membuat kita menjadi menyebar. Awal ti Nabi Adam sareng Siti Hawa lalu anak baranakan, anak-anakna papanggih deui jeung jodona lalu boga deui keluarga anak baranakan. Anak nu eta panggih deui jeung jodona tuluy narikah anak baranakan. Dari satu orang, dari satu keluarga terus menyebar daroakum fil ardi. Pinuh di lembur ieu akhirna init ka daerah nu sejen. Di ditu boga deui ngalelemah nyieun lembur, boga lembur badag, tidinya pinuh deui pindah deui dan terus seperti itu. Allah lah yang menunjukkan jalan dan memberikan jalan. Wa huwallazi dara'akum fil ardi wa ilaihi tuhsyarun. Dan ingat, nanti kalian semua akan kembali dikumpulkan dalam satu tempat. Lamun ayeuna mah ku urang dikembalikan ieu mun dirucutkeun jadi ibarat piramida. Gitu kan? Ti dieu Nabi Adam berebet mayak pak kahandap jadi loba. Jadi lamun saumpamana disedot ti Nabi Adam ka bawah kabeh teu. Anggaplah seorang ibu jeung anakna dia ada ikatan walaupun tidak nampak tapi ikatan ini membawa. Di talian orang teh. Anda berpikir begini. Aya hiji babandul. Babandul ieu di talian kana peunana aya dua babandul. Apa babandul? Nah, seperti ini. Ieu teh hiji talian ku karet. Lalu tidak aya ditali ka handap sabelah hiji, sabelah hiji. Berarti ieu nu katalikeun ka dieu, nu ka dieu sarua ujungna ka dieu kan? Nu ka belah dieu deui ka sarua ka nu ieu. Ngait. Betul? Daroakum nu ieu teh nganak deui ngait deui nali. 2 2 2 2. Betul? Tuluy nu handap teh 2 2 2 2 2 2 2 ka handap berapa juta yang ada. Ini daroa nyebar. Mana ari anak teh sok disebut duriyah gitu. Duriyah teh tina daroatu. Nah ayeuna kita ilustrasikan cek Allah wa ilaihi tuhsyarun, nanti mereka semua akan ditarik dikumpulkan ke Allah. Anggaplah nu hiji ieu betot. Kira-kira nu panghandapna sajuta ka bawah teh. Kacandak moal dipulutku Allah talina kabeh katarik seluruhnya terbawa, tidak ada akan yang tersisa. Wa ilahi tuhsyarun, semua akan diwadahan ku Allah. Heuda moal aya ieu nu cicing tanpa ngagantung. Betul. Hanya Nabi Isa alaihissalam itu pun karena memang tidak melalui asbab adiyah teu aya calaki. Yang lainnya melalui pelantara jodoh dan jodoh. Terus ngantai di talian. Tina hiji jadi 2, tinu 2 teh nganak deui hiji-hiji jadi 2, terus hiji-hiji jadi 2, terus hiji-hiji jadi 2. Bayangkeun ku ente hiji-hiji jadi 2. Setelah mereka bertambah waktu tahun demi tahun, abad demi abad, dunia ribuan tahun telah dihuni jelma. Mayakpak sampai jadi 5 benua, aya di Amerika, aya di benua Eropa, aya di benua Afrika, aya di Australia, aya di Asia. Wah, rupa-rupa nu hidung lostrong anu bodas ngacas, nu sipit teu benta-benta, nu molotot teu daek we peureum. Balatak jelma rupa-rupa nu ngomongna beri manyun aya anu teu kenyom-kenyom pisan aya. Rupa-rupa bahasana, rupa-rupa kulitna, rupa-rupa budayana, ngan lamun ek ditarik ku Allah kabeh bakal ngeraut ka bawah ka Nabi Adam alaihi salatu wasalam. Dan itulah jawaban ilustrasi wa ilaihi tuhsyarun. Ai domba mah moal ka paut da teu katalian. Masya Allah. Afala ta'qilun. Wa walladhi yuhyi wa yumit, Allah lah yang menghidupkan dan mematikan. Walahu tilapul laili wan nahar, Allah lah yang mengatur datang siang terang dan datang gelap malam. Afala ta'qilun, kemanakan otak kalian? Pikirkanlah ini.
Siapa yang membuat Merkuri dunia ini? Siapa yang mendorong matahari yang kita lihat ini? Lamun tanpa kekuasaan Allah. Lamun urang lalajo kadinya mengakui keagungan Allah, maka insya Allah urang bakal selamat datang ke akhirat. Teka asup karena patahna babanda azabin syadid. Mati kita bukan pintu menuju siksaan, tapi mati kita menuju kebahagiaan. Jalma kabagi dua, aya nu iman, aya nu kafir. Semua hidup di atas muka bumi ini dan ku Allah diberikan segala fasilitasna. Cuman jalma iman bakal jadi selamat, jalma kafir bakal jadi cilaka. Kenapa orang kafir cilaka? Karena bagi mereka antara nikmat dan musibat itu tidaklah beda. Nikmat dipakai maksiat, musibat dipakai maksiat. Tapi orang mukmin nikmat dipakai syukur, musibah dipakai sabar. Kenapa mampu? Karena dia pun sadar. Telinga ini bisa mendengar hanya karena Allah. Mata ini bisa melihat karena hanya Allah. Hati ini bisa bahagia dan kecewa, itu pun hanya karena Allah. Kita punya keturunan, itu pun adalah hanya Allah. Kita bertemu siang terang malam gulita, itu pun kehendak Allah. Lalu kita menyimpulkan tidak ada cara lain kecuali kita dekat dengan Allah. Sering disebut nama Allah. Ketika orang ditanya, "Mang bi santri sadayana eta tangan usik-usikan kagungan saha?" Eta panon urang muka perem muka benta perem bari ningali ciptaan saha? Pangambung urang nepi ka copong urang teu pernah ngebor, dan itu pun sangat luar biasa disertai sensor pengangse, sensor pencium. Lamun aya barang urang bisa ngabedakeun antara seungit jeung miuk, cik eta nu nyoponganana saha? Urang boga bulu halis tapi timiti urang lahir nepi ka ayeuna halis ieu teu pernah jadi 1/2 meter, itu tuntak di saha? Urang diberi hate ieu bisa membedakan mana cinta, mana dendam, mana asmara, mana hianat dan sebagainya, itu di saha? Makanya ketika kita sering sebut Allah, jawab dina diri hanya kudu deukeut jeung Allah. Orang seperti ini akan terus membuat kebaikan di muka bumi dan akan terhindar dari segala kerusakan. Tapi jalma nu hianat karena bebeneran, dia akan menghancurkan dirinya, menghancurkan dunianya, dan dia akan hancur selama-lamanya. Naudzubillah, summa naudzubillah. Shadaqallahul adzim.